A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kanjeng Nabi teh manusia istimewa. Istimewana kumaha? Dina Al-Qur'an dijelaskan, walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Wallahu a'lamu bimuradi, cek Gusti Allah, walaqad atainaka niscaya kaula mereka anjeun Muhammad sab'an minal masani 7 ayat anu dibulak-balik bakalna diunggal-unggal salat, buktina Al-Fatihah. Fatihah teh 7 ayat, urang hitung bismillahirrahmanirrahim sayat, alhamdulillahirabbil alamin 2, ar-rahmanirrahim 3, maliki yaumiddin 4, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5, ihdinas siratal mustaqim 6, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 ayat, sab'an binal masani. Kanjeng Nabi dibere ayat eta teh dijieun ummul kitab, pembuka pertama. Diawali ku bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebut jenengan Allah, Allah teh nu Maha Rahman Maha Rahim. Panjang lantaran geus penting teu kudu dijabarkeun. Alhamdulillahirabbil alamin, sadaya puji tangtu ka Allah. Nu mantak urang kudu muji lantaran urang ciptaanana. Ketika orang diciptakan jadi manusia, manusia teh makhluk lupang bagusna. Diberelah sehat, diberelah dedeg pangadeg anu ahsani taqwim wal aya tandingna. Dibere urang teh titingalian, dedengean, aambean jeung perwatakan, kurang kumaha. Maka wajarlah bahkan wajib urang teh muji ka Gusti Allah. Diawali ku alhamdulillah. Bahasa nancik, bahasa santri mah khobariyatun, tapi insya'iyatun labdot. Khobariyatun labdot, insya'iyatun makna. Wah, maka harti jelema tu mondok mah. Kapolres sanajan priwitna loba, tek-tek ceuli datang ka harti. Bahasa alhamdulillah teh eta adalah khobariyatun labdot, insya'iyatun makna. Bah, kudu mondok di Cilongok 20 tahun. Hese eta mah lain lalagaan. Bahasa eta teh bahasa cerita tapi bahasa perintah. Di polisi ayat tak, ulah hafal eta. Bahasanya cerita tapi perintah. Panjang, kajen. Kunaon emang mesti urang muji Allah teh Rabbil alamin. Nu mangeranan alam, alam teh masih Allah salian Allah. Langit bumi katut esina, berikut surga jeung neraka, lain Allah eta alam, ciptaan Allah. Di jerona adalah urang teh ciptaan Allah. Diciptakan ku Gusti Allah pesen henteu, diciptakan ku Gusti Allah hayang henteu. Berarti kan ieu mah bener-bener kudrat iradat Allah. Blak aya wajib urang muji. Alhamdulillah diawali ku modal eta. Mun ku urang dijabarkeun secara detil panjang. Kajeun Allah teh Ar-Rahmanir Rahim, nu Maha Rahman jeung Rahim. Rahman teh tina rahmat. Rahmat teh masyaallah riqatun fil qalbi taqtadil iman. Maksudna mah inamna, memberikan kepada siapa saja. Ulah-ulah nu iman ka Gusti Allah, nu kafir, Kristen, Katolik, Protestan, Yahudi kabeh dibere ku Gusti Allah. Rahman Allah, Masya Allah karim, luar biasa. Sedangkan cak Gusti Allah rahmat, wa rahmati wasi'at kulla syai. Rahmat kaula ngurung ngawangku kana setiap perkara eueuh nuhun teu karahmatan ku kaula. Masya Allah. Lamun orang inget kadinya nek naon bendu atuh ka polisi, ya polisi ge dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon bendu ka TNI, ja TNI ge atuh dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon bendu ka gubernur, ja gubernur dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon atuh bendu ka presiden, ja presiden ge dirahmatan ku Allah. Ndek naon bendu ka kafir, ja kafir ge dirahmatan ku Gusti Allah. Ndek naon bendu ka jelema, bendu ka hewan, bendu ka alam, teu meunang sebab kabeh ge dirahmatan ku Gusti Allah. Lamun inget urang ka rahmat eta, moal aya bendu di jero hate. Iyalah Kangjeng Nabi diawali ku model eta, nu matak diisrokeun jeung nemerakeun teu boga bendu. Ki Budali mah asal tatangkat teu ngondang be bendu. Ki Budali belon. Kok beki Jamal mah. Atuh tipe tinggalna teleponan ente anu ngondang malam ieu aing mah eueuh garoblog. Eta rahmat itu dan di mana rahmat? Rahmat, masya Allah, Ar-Rahmanir Rahim panjang.
Maliki yaumiddin. Gusti Allah teh anu ngarajaan di poe kiamat. Ayeuna atuh sangkilang ayeuna ge raja. Nah atuh teu dijelaskeun ayeuna kuari mah loba nu perebut. Loba nu perebut hayang jadi raja. Loba nu perebut hayang jadi raja batak cak Allah antepkeun. Rahmat aing terus bae ngucurkeun bae keuna hayang jadi. Jokowi hayang jadi raja wajar. Prabowo hayang jadi raja wajar. Kula lamun inget ka presiden Armenia. Di Armenia jajahan Rusia. Pernah setelah perang Armenia miskin. Ulah jangan bangun negara dahar teh hese. Kula mau nyebutkeun calon presiden harita. Ketika calon presiden harita di Armenia nyana terus belusukan ke unggal kampung, ke unggal daerah di Armenia. Masyarakat asal datang calon ieu datang, calon ieu datang mendengarkan ayat salah sahiji calon anu pohara ngomongna. Saya kalau terpilih jadi presiden untuk tahun pertama rakyat selain daripada makan dan minum, saya akan membangkitkan perekonomian supaya bisa membeli sepeda. Seluruh negara, senegara supaya punya sepeda semua. Wah, tuh surak kabeh. Wah, iya presiden urang gitu. Hebat. Kedua, tahun kedua bukan sepeda. Masyarakat Armenia supaya punya motor semua. Bah, masyarakat keplok. Iya, hebat. Tahun ketiga, masyarakat supaya punya mobil semua. Wow, ancul-anculan jelema. Ancul-anculan, wah ya bagus. Wah hebat. Tahun keempat supaya punya kapal semua. Masyarakat bingung. Kapal. Saya selesai masyarakat naik. Pak, masyarakat supaya beli kapal, iya buat apa? Siapa tahu di sini nggak ada roti, di kota ada roti, kita bisa naik kapal. Ke sono katanya. Jadi kita bisa nggak usah antri-antri susah. Jadi kita naik kapal aja. Kan berpikir masyarakat. Kos gitu mah kan kudu aya lapangan dan lain-lain sebagainya. Wah, ya presiden. Maka ada ulah sok leuwih teh ngomong. Biasa-biasa saja sih. Lah iya. Kok mengkonon sih? Nu hiji istimewa. Nu hiji istimewa. Lawanna ngomongna pohara di Surabaya. Para masyarakat Armenia, kalau saya terpilih tahun pertama, saya akan membangun pendidikan. Pokoknya pendidikan, sekolah akan saya bangun. Oh, keprok jalan. Yang kedua, sarana agama, masjid, yang namanya gereja, yang namanya kepentingan ibadah masyarakat akan saya bangun. Oh, jelema luar biasa. Yang ketiga, tahun ketiga akan saya bangun rumah-rumah masyarakat, semua akan saya bangun, tidak terkecuali. Kagak masyarakat kami uangnya dari mana? Kalau membangun ini uangnya dari mana? Kagak bingung. Saya ini kan presiden, jadi tetap uangnya kan dari kamu juga. Maka nanti akan saya peret buat membangun rumah-rumah kamu. Wah, ini begini semua. Jadi calon presiden mah sebenarnya garelo kabeh. Iya, mendingan orang memilih gubernur belenya. Presiden ieu kuari acak-acakan. Bahasana ieu. Saya kan mengamati. Kita butuh presiden yang piawai, yang kalem, yang sejuk, yang enak, yang bisa dipahami. Dengan demikian, saya insya Allah akan memilih. Pasti. Sebab kalau tidak ada presiden bahaya. Tapi ketika ditanya siapa yang akan beri, yang jelas saya akan nyolok istri saya. Nah, maka kula mengansa kadar hiji, urang bakal hajatan, yuk urang ngeramekeun sesuai jeung hati nurani. 1, 2, ulah gontok-gontokan. Ulah ribut. Sebab kula sedih lamun nu jadi presiden nangis jadi Haji Jamal jeung Ki Fudoli teu nanya. Akibat beda pilihan. Nah, ieu kan bahaya. Nah, supaya rapi kiai jeung kiai
ustad jeung ustad pemerintah kemudian gitu naon ngaranna jeung pemerintah jeung masyarakat ulah ayana naon hiji pasti nu jadi presidenna urang pilih sesuai jeung nurani urang nu bisa ngabangun bangsa jeung negara balikan deui tina nu tadi Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ternyata 7 ayat anu terus diulang-ulang kangjeng dititipan Fatihah memeh dipardukeun salat maka kangjeng Nabi ternyata dibere 7 teh horeng lain satujuh-tujuhna langit 7 lapis bumi 7 lapis hari 7 horeng kangjeng Nabi ge dibere ayat anu paling istimewa Fatihah 7 ayat di jerona aya keistimewaan tauhid di samping eta mun kurang dijabarkeun setara detil horeng kangjeng Nabi teh silulup dina sifat-sifat Allah anu 7 kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam ketika kangjeng Nabi dipandian ku Gusti Allah melalui sifat anu 7 pagossalahu kangjeng Nabi dipandian setelah dipandian maka kangjeng Nabi teh ngabogaan sifat Gusti nu matak teu akur jeung urang kangjeng Nabi begitu dipandian ku Gusti Allah mandi manawi maka kangjeng Nabi teh ngabogaan derajat ngabogaan pangkat 7 sarua bae hiji Rabbani nomor kedua Jabaruti nomor katilu Malakuti nomor kaopat adalah Rahmani nomor kalima Rahimi nomor kagenep adalah Awali nomor ketujuh akhiri 7 pangkat kangjeng Nabi diserahkan sifat Gusti Allah kudrati diserahkan ku Gusti Allah ka kangjeng Nabi iradati diserahkan ku Gusti Allah sifat Gusti Allah ka kangjeng Nabi ilmi dan selanjutnya kulantaran diserahkan ka kangjeng Nabi boga ilmu lain cara urang fa'allamahu Allah ngadidik mere ilmu ka kangjeng Nabi akhirnya kangjeng Nabi boga ilmu kangjeng Nabi alima makana wa ma sayakun lain sambarangan kangjeng Nabi mah ilmuna pohara jelema lamun geus boga ilmu seperti eta ulah kangjeng Nabi Tuan Syekh Abdul Qadir muringkak bulu urang ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir bisa buka 40 tempat sekaligus maghrib buka di imah aya di imah aya di imah aya di imah aya 40 ya karim lamun Syekh Ibnu Athaillah bisa buka nyana di 70 tempat di dia aya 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 ieu makhluk Allah salian kangjeng Nabi bae boda kos kitu haji pendik kabeneran kemari di imahna aya Masya Allah selang sajam di nungora aya itu ge jurig namanya da dibawa jurig beureun tah dumadak ieu ilmu teh ilmu ulah sing sarikeun batur mentaran kadang-kadang aya jelema teh sing sarikeun batur okos kula boga dongeng Amerika kene sebenarnya ieu dongeng Amerika cuman di Indonesia keun aya jelema politikus jeung pengusaha beunghar nyana diuk di tempat rileks di kafe yo sambil ngopi nyana ngomong kieu cek eta politikus aing baca cerita ieu boga supir bloon kunaon cak nu pengusaha bloon nya nama dititah naon bae henteu dipikiran deui daek bae nya nama asal dibayar bae coba digerokeun tengah peuting kan ieu jam 10 sopir Henry ada si Henry nggak bener nyokot duit ya 10.000 ya coba ka showroom belikan mobil baby ben aing nya kadigo ya 10.000 siap bos siap dang berangkat keluar hebat kan cek pengusaha can sakumaha tamah supir aing mah leuwih bloon emang guna ya kade ya kade
dengekeun Gusti aya. Herik, ka dia Herik. Ada apa, Bos? Coba dicek. Gua ada di rumah gua apa enggak? Tolong dicek coba. Segera. Ya siap, Bos. Kala luarnya. Nyana di luar kan ngarobrol. Bos orang tololnya. Emang gue atuh mah aing jam 10 dibere 10.000 ditambah meuli baby ben tolol kan bos. Goblok politikus tolol. Je, atuh bos aing nu leuwih tolol mah tolol. Emang gue atuh aing kita ngecek nyana ku nyana kita nelpon atuh bolon udah coba. Pugu nyana da ge di hareupeun aing goblok dah. Emang bos tarolol kabeh ge. Eta bos ngobrol tuh supir aing garoblok cek nyana teh. Eta bener bener. Ini zaman akhir modal kos gitu. Bos yang serikeun anak buah yang serikeun bos. Rakyat yang serikeun pejabat yang serikeun rakyat. Iya percis. Di luar rakyat yang serikeun para pejabat. Emang henteu disaksian, henteu ditonton gitu pejabat-pejabat kurang ditonton kan si A, si B, si C, si D, si E emang teu ditonton. Gubernur emang ku urang teu ditonton. Bupati emang teu ditonton ku urang teh. Kapolres emang tadi ditonton, boro-boro eta lurah ditonton urang. Urang rakyat nonton nyana ge nonton urang cek nyana rakyat kita blon-blon ya cek nyana. Aja cek rakyat pejabat kita blon-blon ya. Ieu mana nu bener nu saudara. Nah iyalah Kangjeng Nabi mah elmuna lain kitu. Kangjeng Nabi henteu pernah memperlihatkan kebloonan. Kangjeng Nabi henteu pernah ningalikeun kekurangan. Kangjeng Nabi mah wa innaka la'ala khuluqin alim. Urang ieu kuari bisa seperti ieu ti Kangjeng Nabi. Para pembesar bisa kieu ti Kangjeng Nabi. Ente bisa diuk simpul kieu ti Kangjeng Nabi karena cinta ka Kangjeng Nabi. Padahal mah cintana ngan sabaraha persen tapi urang geus nikmat jasa hirup di dieu. Nikmat urang, masyaallah. Nah, maka dengan silulupna Kangjeng Nabi litattasifa bisifatina wa tatakhallaqa bi khuluqina. Cek Gusti Allah supaya anjeun bersifat-sifat kaula, berakhlak-akhlak kaula, maka ku kaula dibere anjeun kakawasaan ku kakawasaan kaula, dibere kersa ku kersa kaula, dibere dedengian kaula, dibere aambean kaula, dibere titingalian kau. Geus Kangjeng Nabi meningali teh katingalina soca Kangjeng Nabi padahal soca Gusti Allah. Kangjeng Nabi mah nguping teh kadengena ku urang cepil Kangjeng padahal mah rurungan di Gusti Allah. Kangjeng Nabi teh aambean katingalina aambean dirina padahal ti Gusti Allah. Maka eueuhna naon di diri Kangjeng Nabi mah henteu aya muatan pribadi kabeh menang ti Gusti Allah hampang mun digerokeun ku Gusti Allah Muhammad gum nangtung beda tadi jeung Haji Pudoli ka dieu teu kaburu Haji Jamal coba ka dieu sibuk ditintah ku Gusti Allah mal tahajud capek Ki Pudoli coba tuh tahajud 2 rakaat bae mah enjing wae. Kiai be kos gitu kok pejabat. Atuh pejabat sejen. Nah, eta berat awak lantaran naon? Sifat diri urang masih aya. Ketika sifat diri urang teu aya cara Kangjeng Nabi, hampang digambarkeun kahampangan urang teh okos haseup. Nementak urang lamun ngarokok teh sekedar menikmati rokok mah faedahna, tapi ketika orang tafakur di rokok teh aya haseup, ternyata haseup teh pernah kahadap ka luhur haseup mah. Hareup haseup ka luhur masyaallah. Nu matak haseup ka luhur eueuh beban. Setelah Kangjeng hampang tidak pernah ada muatan pribadi, kudrat irodat kabeh ti Gusti Allah panggil, kemudian dibersihan, diberangkatkeun Kangjeng Nabi. Subhanalladzi asra Kangjeng Nabi subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ila al masjidil aqsa diberangkatkeun hampang sakicep di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa setek datang hampang sebab geus aya Fatihah
di Masjidil Aqsa naik ke Sidratil Muntaha, set hampa Fatihah. Nah mantap begitu turun diberi oleh-olehnya sholat, ya guys dipersiapkan Fatihah. Sab'ul Masan. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Baca Quran Fatihah sesuai jeung aturan Fatihah. Aya jelema nyeribeteun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka sampai waladhdallin tiupkeun. Haji Rusdi nyeribeteun supaya cager. Inumkeun kontak Fatihah lain sembarang. Baca ku Haji Pendi. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin. Ya, inumkeun paeh. Kok berbeda sih? Berbeda. Kapolres minta cai, bacakan Fatihah. Kenapa Pak Kapolres? Saya agak sakit-sakit badan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Minum seger. Wakil tadi wakil Muriang. Kukula ditelepon. Ka dia cager, langsung cager dibacaan Fatihah heula. Cager tanya ta wakil. Tah hirup keneh kuari hadir di dia cager. Bacaan coba ku Haji Pendi. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Kapolres bisa dikubur di sini. Jangan sekali-kali sembarangan Fatihah. Lah, sebab apa Fatihah lah muatanana loba. Fatihah nu muatanana hiji be. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Mantak salat eta dijadikan komunikasi antara orang jeung Allah melalui Fatihah. Cukup dengan Fatihah, Masya Allah. Maka ahli sunnah wal jamaah ngajelaskan Quran diisyarahan ku ahli sunnah wal jamaah maknana dihijikeun di Yasin qalbul Quran. Yasin diisyarahan dihijikeun di Fatihah. Masya Allah maknana. Fatihah dihijikan di Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dihijikan di ba nage dina nuktohna dina titikna doang. Waliullah lamun ngajampe teh kudu selesai Fatihahna. Sa ba beres. Sa nu Muriang Kapolres ba. Sa gubernur ba. Sa nu Muriang Haji Pendi ba paeh. Nyana bagian paeh baheran. La ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata horeganan Fatihah teh alat komunikasi antara orang sebagai hamba jeung Khalik. Di jero salat bolak-balik satu hari satu malam sabaraha kali. Di luar eta bacalah Fatihah. Urang lewat ka kuburan eureun heula. Assalamualaikum ya ahlad diyar, assalamualaikum ya ahlal kubur, antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun. Ya kaulah hadiah Fatihahnya ya ke ahli kubur. Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Perebut ahli kubur. Fatihah saya, ieu mah Fatihah cenah ieu mah Tiki Fudoli. Bu bagus. Bagus ieu Fatihah teh. Ngeunaheun seugit. Tuh hasud mah kos kitu kan. Walah segala naon. Tuh, aya di Ki Jamal. Al-Fatihah kuburan dihadiahkeun. Wih bagus cenah ieu masyaallah baru. Haye Fatihah deui Haji Pendi. Al-Fatihah. Ieu mah hideung jakna. Bau caknya cek ahli kubur bau Fatihahna. Nah ieu kan macam-macam Fatihah teh dumantak hati-hati. Bahasa teh jeung babacaan eta keneh tapi berbeda. Kaluarna berbeda. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, intina Kangjeng Nabi Isra Mi'raj hasil berkatna adalah salat. Geus dipersiapkeun paranti babacaan salat intina Fatihah. La salata liman lam yaqra bi ummil Quran. La salata liman lam yaqra bi Fatihah. Bi Fatihatil kitab. Teu sah salat lamun teu maca Fatihah. Babacaan Quran ieu adalah henteu diwajibkeun wajib ain, tapi Fatihah mah fardu ain. Apabila teu bisa maca Fatihah bakal dituntut jaga dia yaumul kiamah. Saurang kudu bisa baca Fatihah dengan fasih. Usahakeun sapaseh-pasehna. Mumpung aya keneh kori-kori urang belajar Fatihah nu bagus.
dimimiti bismillahirrahmanirrahim sab'ul mathani 7 ayat anu terulang-ulang ulah datang ka teu bisa Fatihah sebab alat komunikasi munajat antara urang jeung Allah adalah Fatihah 7 ayat Fatihah 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi 7 sifat Allah subhanahu wa ta'ala 7 aya penjelasan anak ternyata horenganan dengan 7 etalah urang bisa hampang awak mun dijabarkeun sifat Allah tina kudrat iradat ilmu hayat sama basar dan sampai ke hayat na ieu teu asing deui geus teu aneh deui di dunia Tuhan Syekh Abdul Qadir seorang wali orang kutub anu karomahna pohara jasa wali-wali nu lain ge pohara karomahna tetapi teu semuncul jeung teu semasyhur Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sebab Tuan Syekh kapanggih waktu keur Kangjeng Nabi Mi'raj rohna nyamperkeun ditaros ku Kangjeng Nabi sahaya malaikat Jibril ieu adalah salah sahiji incu anjeun nu bakal muncul engke di tahun 500-400 langsung diuk dongkok Kangjeng Rasul nincak kana pundakna naiklah Kangjeng Rasul kana buruk bari nyarios cek Kangjeng Rasul qadami hazihi ala raqabatika dampal suku kaulan aya di luhureun pundak anjeun mentak begitu lahir Tuan Syekh Abdul Qadir mah dina tak-takna aya urut dampal tandana eta teh urut dampal Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari urang mah barang lahir orok aya tandaan hideung. Kunaon ieu tadina liwat ka kuburan haju pinsan di toel jurig. Aya tanda. Jadi mah tandana urut dampal Kangjeng. Masyaallah. Mantap begitu Kang, begitu Tuan Syekh Abdul Qadir diangkat jadi wali, Tuan Syekh Abdul Qadir nyarita qadami hadhihi ala raqabati kulli waliin wa waliyatin lillah. Dampal suku kaula ieu aya di luhureun pundak seluruh wali Allah baik nu lalaki maupun wali. Seluruh wali aya di bawah tapak suku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Oh, lain lalaga. Seluruh wali di bawah dampal sukuna. Dukuku bahagia moal aya nu bisa ngaleuwihan kan. Walah karomahna nu geus pohara jasa. Di berbagai kitab karomah Tuan Syekh Abdul Qadir dicaritakeun terutama dina kitab Tafrijul Khatir. Ya awewe datang ka dokter bebeja hayang boga anak diperiksa ku dokter lalakina awewena cek dokter ieu mah moal boga anak mandul panasaran datang deui ka dokter nu lain periksa deui tetep hasil medisna menunjukkan mandul dari kedua belah pihak mendatang ka kula mah gampang pogatan sia kawin deui coba jeung nu sejen boting salaki sia
letoy coba babari orang dokter lain naon lain atuh tapi jangan mah datang deui ka dokter cek dokter diputus tetap mandul geus 7 dokter kabeh menyatakan mandul urut ka tukang urut cek tukang urut ge ieu mah tanda-tanda boga anak geus sababaraha tukang urut datang leuh cenah iku hayang jasa boga anak kabita jasa di dunia atuh bisa seserian jeung anak maot mun anak soleh bisa ngadoakeun beuh indah amat ieu boga turunan teh ang datang ka Tuan Syekh Abdul Qadir sakinah ja geus masyhur jasa naon bae nu dipenta ku masyarakat sekitarna pasti jasa diijabah nu teu diijabah sebabnya nama hirupna ieu jang talang dada manusia sekitar nuswa kabeh teu mementingkeun diri boga korma hiji mun nyana lapar batur hayangeun dibikeun bae kajen nyana mah teu dahar kos urang persis Perancis jasa orang. Ya Allah, etalah mementingkan batur. Orang Malayu, atuh memeka batur orang heula aja kira nya batur nyaplek orang henteu. Ye, itu nanaon kos nu bener teh orang mah kos itu. Ngomong gitu teh kos nu bener. Henteu. Datang ke Tuhan Assalamualaikum Waalaikumsalam aya naon ya abdi rumah tangga geus belasan tahun periksa ke dokter geus 7 dokter menyatakan mandul moal boga anak diurut geus menyatakan mandul tapi abdi keukeuh hayang boga anak abdi mapang doakeun bae ku Tuhan ka Gusti hayang boga anak ya tungguan Tuhan saya langsung sholat asup ke alam gaib dina sholatna langsung hasilna nyana ngadoa ka Gusti hasil doana Abdul Qadir deuleu di Lauhil Mahfuz barang di deuleu di Lauhil Mahfuz tulisanana mandul mandul itu boga nyana salat deui ka Gusti ngadoa deui ya Allah ya Rabbi abdi mah tidak mau tahu eta doa pohara jasa abdi mah ieu moal bosen ja Gusti mah sanajan geus nuliskeun mandul ge maha kawasa nang nulis Gusti atuh dirobah ku Gusti ya bisa tetep abdi mah hayang supaya eta pasangan dibere boga turunan ya Allah ya Rabbi Abdul Qadir tanggah ka langit tangga deuleu di Lauhil Mahfuz tulisanana tetep mandul salat deui nyana ngadoa Gusti abdi mah deui hayang ge eta 2 pasangan teh sepasang suami istri mudah-mudahan ku Gusti dibere turunan Abdul Qadir coba tanya ke malaikat besi teu kadeuleu ku maneh. Kalau hilmah pun tanya ke malaikat bebeja Abdul Qadir. Geus ulah maksa-maksa deuleu tuh di Lauhil Mahfuz tuh tulisanana mandul. Kaopat kali 5 kali ya Allah ya Rabbi ya di hayang ningali kakawasaan Gusti coba Gusti mapan maha kawasa pangrobakeun ta tulisan. Kira-kira tengah doa Masya Allah kagedep kali begitu kagedep kali guys Abdul Qadir ulang ngadoa deui atuh terus-terusan sia ngadoa ieu guys pejakeun gak tahu dibere anak gitu tuh deuleu di Lauhil Mahfuz barang di deuleu 7 anak sebab sia bisi ngadoa deui cenah 7 kali ngadoa 7 kali dibere anak nan bejakeun sing hade gitunya kudu menghormati wali Allah
sebab wali Allah lah anu bisa maksa ka Gusti ya kan berelah nyana taneuh dicokot di hareupeun imah dipuntel-puntel leutik segede korek api tenden dia diliongtin tenden diliongtina nya geus ieu syarat ulah dipicennya muhun tuan alhamdulillah sakialang teu diberenya ho sabara-sabara nama anak mah ngan da balik we ka imah langsung balik ka imah nyana biasa sosonoan jeung salakina teu lila langsung nyirah teu lila langsung karasa reuneuh 9 bulan borosot ngalahin bungana luar biasa dibawa ke tuan saya alhamdulillah tuan ieu hasil doa tuan teh ieu alhamdulillah tunggu segera urusnya kasep nya halimpu bagus tak orok lalaki menang 40 poe reuneuh deui deui ya terus 9 bulan lahir deui dibawa deui ka tuan Syekh angsongkeun deui orokna lalakinya kasep luar biasa wah urus cek tuan saya diurus meunang 40 poe reuneuh deui terus beta mah reuneuh datang ka 7 bunga tetep jana ge bunga alhamdulillah cek yana beuh pahara jasa ngan nyana bari kieu bae aya mah berarti lain doa tuan se ai loba kieu mah mun hiji mah berarti doa aya mah berarti cuman tertunda cek nyana lain doa kos kieu mah berarti ieu mah atuh tertunda bae ti Gusti berarti kamanjuran tuan Syekh tetep encan terlihat sebab ieu mah anu kajadian zaknyana datang ka 7 mah berarti tertunda ieu mangan pas ka ditu pas memang bener-bener haju naon gitu deuk dibere geus bae eta liongtin teh anu tadina dibanggakeun teh dipicen ku nyana ka juru imah terus lain doa tuan Syekh langsung harita keneleng nyana ieu pinsan begitu pizan ngadengi suara jeritan horeng anakna kabeh sirahna kaluar getih pae kabeh 7 maot langsung nyana hudang dihudangkeun ku salakina begitu hudang nyana nanya aya di mana ieu wah beda cek salaki berarti ai nanya aya di mana mah ieu leng-lengan ieu leng-leng emang tas di mana ceukna tas di akhirat ambo jawa amat teh lalakon tas di akhirat sagala Ges diberi nginum terus sadar begitu sadar eta anak 7 ngabaris jadi mayit kabeh nyana langsung bentak langsung molotot ieu saha deuk dibejaan ku salakina atuh nyana ge karak cager asana mun dibejaan pinsan beneran modar ieu mah ieu teu dibejaan atuh ja emang ieu geus aya di hareup ngajajar kabeh 7 cek salakila tuh coba bae tingali tama mait saha barang di deuleu sirah getihan kabeh beulah kuluna ja ieu mah anak cekna kok ieu tidak bisa ngadadak maot sakaligus haju kula ge pinsan pohara jasa cenah aya naon salakina langsung mamawa liongti neng iji mati tuan sete ulah ditoler-toler coba pake heula pake pan urang boga anak teh sababna ieu coba pake dipake deui kunya
coba bebe jadi ka ditu ka tuan saya bebe jadi tas noler jimat ya bebe nyana terus dibawa ka tuan saya bebe nyana bahwa di jero hate malik teu percaya lantaran ieu anakna lain hiji mun gitu mah 2 padahal 7 berarti ieu seolah-olah lain doa tuan saya tah kungsi noler tak iya leleong tin dipicen iya dipakekeun deui ku salaki abdi mah hiji abdi hayang cager kadua anak abdi atuh nu parareh supaya hirup deui ambo cetuan se pamenta ku pohara sia tuan saya langsung salat deui teh salat asup deui ka alam gaib munajat deui ka Gusti cek Gusti Abdul Qadir bejakeun ka eta awewe ieu teh boga anak hasil doa sia kahiji kadua kawali-wali nu mana ge ulah sok api lain jeung ulah sok noler-noler sebab aing geus janji saha jelema anu nganyerikeun ka wali aing teu percaya ka wali aing jelema eta ku aing di peranganana cara aing meranganana disiksana ku aing kaum-kaum itu percaya ka wali-wali aing bakal disiksa cara nyiksana ku siksa aing jakeun mijakeun katua kutuan Syekh ka anjeunna ka eta awewe langsung cerik cai mata unggal lengkah netes ka handap bari balik bari netes tobat ka Gusti Allah datang ka imah anakna keur dalahar etanya nangahaneng lagi Masya Allah kakarak dirinya nyana percaya karena keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir al Jailani di pan pohara jasa ya Allah pernah gak kula gaya nu maksa maksudnya lain boga anak yang maksa yang nyandung itu bapak hari tak mau gitu pak kudu maksa tuh sih asal boga duit nyandung gak itu bener nyandung beneran berarti doa aing diijabah ya Allah ya Rabbi tah ditanya Tuhan sete Tuhan si ieu karomana pohara amat lamun daek kaula karomah ieu mun daek geus moal kawadahan ngan kula embung embungeun cenah mah boga karomah sebab karomah nu paling hebat mah kamuliaan nu paling hebat mah teu karasa setiap mukmin boga karomah kabeh ieu urang ke boga karomah ieu komo MZ na almarhum kak mih karomah hebat MZ mah lain mukmin mih ge karomah tah mukmin kabeh ngabogaan karomah ngan teu karasa kurang teu disyukuri karomah ti Gusti Allah urang ieu dibere iman ka Allah hiji karomah teu karasa saenggeusna iman urang teh dijadikeun jawara ku Gusti Allah lain karomah tah mah belon tah mah balik tina ngajawara kuari tobat ka Gusti Allah ngaji salat munggah haji eta karomah lain leutik-leutik karomah lain leutik-leutik karomah tah jawara babalik nu tadina mah mawa cimplong kuari nyana mawa kitab aduh emang bawa kitab iya emang bisa baca ya kagak itu juga bawa iya tuh supaya kelihatannya itu bagus aja cekerat ya. Waduh jadinya nyarupan ka kiai mau kitab eta karomah teu karasa mukmin anu bisa istiqomah dina ibadah eta karomah teu karasa ya Allah ya Rabbi jadi lain bisa hiber napak sancang dan lain sebagainya tah bisa asal dur zuhur berangkat sholat dulu asar berangkat sholat dulu maghrib berangkat sholat isya berangkat sholat eta karomah lain letik-letik teu karasa tak ku urang mah urang boga pamajikan nurut ka urang buah karomah buah eta mah
pohara kan tetangga orang mapan bo diparahan baik ku pemajikan aya anakan mah terus ngan dimarahan baik ieu mah pamajikan nurut ka urang bisa istiqomah ibadah ka Gusti Allah eta teu karasa takaromah ulah ngitung-ngitung karomah nu macem-macem eta ta ya Allah nu bakal naon nyambungkeun urang jeung Gusti Allah setiap jelema nu salat geus eta teh pokona mah bakalna kagaet eta teh ka sorga. Ulah hese-hese masyaallah ya urang diuk di majelis hareudang tah hareudang eta bakal ngasupkeun ka sorga. Mantap ulah cok cicing di handapeun kipas. Hareudang. Budak saya ka mana? Ngaji ka mana? Tadi musala pangajian. Ieu urang ngaji. Hei, potongan aing mah lain ngaji kana kitu. Guys. Aing mah kos gigi pentokoh manya aing ngaji kudu ngaji ka santri model kos kitu. Aing mah guru aing mah kudu dokter andas. Profesor aing mah bangsa kiai-kiai ortodoks gitu teh hayang ngadengeuna. Eta jelema ngaranna kos kitu teh eta teh agul. Eta teh anu kos kitu teh jelema eta tinggal tungguan geledeg nyasab bae. Coba ge. Si. Cak kira beneran. Di guruan ku dokter andes, di guruan ku profesor bakal balalender meureun jelema. Teuk ceuli anjing. Kan ceuli anjing atuh ceuli aing ulah. Emang kumaha? Tahap keikhlasanana mana? Sebab dakwah mah nyampaikeun Al-Qur'an, nyampaikeun hadis dit suprih ikhlas. Satungtung teu ikhlas nyana geus boga esna ge leuwih ti 3. Es lilin aya di nyana. Tetep bal pisan. Tapi santri nu teu boga es-esan. Nyana didengekeun los, teu didengekeun los. Nu ngaji ge nyana mah terus bae ngadreng-dreng mah bloon. Ya teh melenjang batur jejang aing. Tuh, teruji. Coba ge bangsa dokter andes datang ke masjid. Aduh jelema ngan 10-an. Cak nyana bubar. Kunaon kitu tidak semarak ini ngaji. Tidak semarak cak nyana. Coba santri aya 2an ngaji bae. Ngaji bae nyana mah. Eueuh nu datang nyana dok ngaji bae. Ngadereng-dereng bae nyana ngaji bae. Aya nu nanya, "Tad, ngaji jeung sa?" "Jeung jin." Emang ku ustad kadeuleu atuh aing mah kadeuleu. Tuh beda kan. Ustad mah bisa neuleuh jin. Bisa neuleuh jin. Mana jinna? Hulu sia eta jin. Harga sek ustad teh. Sakola lawora sia jeung aing. Hese. Teu bisa diukur ku dokter andes, teu bisa diukur ku profesor, teu bisa ikhlas. Sok katipikeun supaya kadenge secara nasional. Aya eueuh nu nuturkeun moal ikhlas. Wah, kos kitu mah cenah tuh lain dokter andes jeung lain profesor bae kiai ge teu ikhlas bener. Bener. Atuh ulah ka aing bae cok dokter andes. Kiai ge teu ikhlas heuh kabehan ieu mah teu profesor, teu kiai, teu dokter andes aya teu ikhlas mah moal bisa. Kitu atuh ulah ka aing bae ngan lolobana dokter andes teu ikhlas bego. Lolobana aja cara ngajar ge hayang dibayar atuh. Pan santri beti lo hayang dibayar paling ge di ongkosan. Aku teu atuh kumaha sia bae eta mah. Eta kararese teu sa. Mentak almarhum Abah Doyong ngadenge ti surah guruna. Cing ikhlas magahan ngaji teh. Carana lamun sia beuki ngopi ngaji di masjid kopi bawa ku sia. Sia beuki ngarokok mawa di imah. Sia beuki nyeupah kebenaran nyeupah. Mawa seureuh bila perlu jualan di masjid ku sia. Jualan seureuh. Tah kos gitu tah jadi mawa sorangan ieu maulah datang dari emang can aya kopi gitu. Dah. Ieu mah kiai
Maningan jingjing celina balik sia beres nih mau kos kieu gitu tah. Jadi kan mesendeknya dia kan kopi teh kudu mawa sorangan mawa tah kopi termos aya di dieu barang dideuleuh ngan beak pameulikeun so tolol tah budak mau wadahna doang. Tah ieu kos kitu kiai teh beuki ngopi mawa beuki ngarokok mawa ulah sok hayang dibelikeun di tempat pengajian ngurangan ikhlas teh kos kitu. Adapun kabeneran di tempat pengajian haju dibere rokok jual teu beres kabeh ya ikhlas ya perang tuh kos kitulah teu bisa diukur aya cenah profesor ikhlas atuh hebatnya profesor ikhlas atuh hebat cenah dokter Andes bisa atuh pinter aya di nyana ya predikat aya di nyana aja bisa ikhlas atuh tah mah ka sorgana ge hiber atuh hiber tah mah ngan ragag heulana carang dokter Andes ikhlas lah geus nyaho jasa kok kiai cenah bangun harangeusna mah dulur aing dokter Andes di Jogja. Dokter Andes diurukan ku abah di dia almarhum hiji begitu nyeun pondok pesantren ngajana ngaranna pondok pesantren Aji Mahasiswa Al Muhsin hiji-hiji da pondok pesantren termodern di Indonesia saat eta sebab santrina teu narima kelas SMP SMA mahasiswa ndek kuliah di luar UGM ndek di Muhammadiyah ndek di berbagai silahkan cicing didinya cak almarhum abah ji udah aja kayak pesantren salaf jangan bayar nyaneng-haneng jangan bayar jangan udah jangan kalau bayar namanya bukan pondok itu mah kos iya juga ya iya jadi udah gak usah bayar ya dah kalau gitu mah bisaan kan iya di hari pun mah barang datang ke Jogja bener tuh bayar ngan listriknya 5 kali lipat tuh eta dokter Andes mah kos gitu wae hese bener tuh bayar listrik ditingkatkeun pan aya di pesantren salaf kieu mah mayar henteu listrik jangnyaana ainyana daek popoekan teh kudu mayar ainyana hayang cang bayar mayarna sabar duit cenah teh kieu sabulan 50.000 eta ge aya nu 3 bulan teu bayar-bayar aju kumaha ka dituna atuh aing nu katempuhan tuh oh sate kos kieu mah blon ngaberatkeun ka kieu lah cenah kieu aja loba duitna ya gas sabodo asal sia barara tah bae los geus eta santri hebat jasakan geus teu nyahoeuna naon santri mah hareudag mana nu aya kipas wah di majelis cenah aya kipas waktu jam 11 beuting kipas war heuy eta kadeuleuna ku sia kipas duit eta bayar henteu naon teh ieu tenang bae cenah mah oh ngabagegan urang datang teh subuh wow asih mujuna keur ngipasannya cek urang teh aing teh kos sia-sia ku senang-senang teh teh diantepkeun bae sadaekna sia geus pokona teh jadi perhitungan di pesantren salaf mah jabi salamun make perhitungan ekonomi sabaraha si santri di dieu 500 ayeuna mah saurang sakean atuh babari listrik dah sekian ditekan atuh babari aju urang nyeun kantin daya dahar sia di kantin aing mun teu dikaluarkeun sia ku aing atuh bisa sabulan berarti meuli Avanza 2 bulan ganti Innova 3 bulan berarti kan Fortuner 4 bulan neraka sia kiai itu kalau perhitungan kos kitu deuk ngaji teh deuk dagang babari ngitung ekonomi mah tapi lain eta daripada di dunia kebeuli Avanza Innova Fortuner kabelah dituna Lexus menang tidinya rugi amat sih mendingan sodakoh di akhirat kakarak ganjaran aya dokter Andes nu kos gitu cak nu di luar naon eta atuh siaga gaji da di luar ieu keur carita carang aya hese sebab di awal dikondisikan seperti itu
mun kebenaran ayahnya profesor jadi dokter andas ilas po tamangges angkat topi nage lain hiji opat iya jeung handap hese dieu kayak ini ayo keur carita ya kafir Mekah kupar Mekah teh embung jasa dipimpin ku Kanjeng Nabi di samping embung lain gak sakadar embung tetapi nyana teh mantangan lain sakadar ku ucap ku tingkah jeung pagawean dianiaya sahabat-sahabat dianiaya nu diseret mah nu dipasung mah nu ditubles mah geus macem-macem mengarah ka Kanjeng Nabi lain bantrak-bantrakeun weuy kupar Mekah teh kejam luar biasa tiap hari kadenge sahabat anu ditublas nu dianiaya paeh dan lain sebagainya seret woi mukminin di Mekah saat eta mikir kudu kumaha ieu nyalametkeun agama kudu kumaha lain mundur mukminin teh malah kumaha carana nyalametkeun agama geus yakin anu kuat bila perlu ini di Mekah sebab ngelawan ku perang mah encan siap minoritas dah Kanjeng Nabi terus dakwah tapi terus baik pimpinan Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab berbagai abu nu lainna tetap nentang ka Kanjeng Nabi pohara jasa lain sekedar ku ucap tingkah mah geus karuhan pagawean mengarah ka Kanjeng Nabi teh dianiaya bahkan kita dibunuh Kanjeng Nabi Abu Jahal nyarita sanu bisa mahulu Muhammad ka dia 1000 onta moal kudu digikeun deui ayo gerak lain lalawara ancaman teh nu mantak urang sebagai kiai datang ka imah ka karakter ditanya doang ku masyarakat haju muringis bae pendek ka karakter ditanya encan naon aduh cenah aing teh ditanya ya dagang toge we sia ulah jadi kiai main dagang toge ka ditu sia aya nu nawar atuh teu dibeli ge tuh kabelah dieuna geus nararanya aya anu sinis haju dilawan ya tuh ulah aya nu nyiduhan antepkeun nyeun perkumpulan muludan endahan teu didukung kaje muludan sorangan nu ngadukungnya nak mudu sorangan maka sampai ke assalamu alayka zainal anbiya ya assalamu alayka masyarakat jeung saya teh sorangan ja assalamu alayka asqal asqiya ya assalamu alayka assalamu alayka asfal asfiya ya assalamu alayka cak masyarakat we mapa kasih meureun tah mah kumaha aing we mirobis samai assalamualaikum jaya 2 cenah sorana sorangan teu wanin kiai teh kos kitu tah deuleu Kanjeng Nabi baheula perjuanganna masyaallah tah nu mantap Kanjeng Nabi terus dakwah wahai kufar Mekah wahai kaum Mekah saha nu iman ka Allah iman ka kaula sebagai rasul Allah pindah agama tina agama jahil ka agama anu lurus syaratal mustaqim Islam inna dina indallah Islam bakal diberes surga caritakeun keistimewaan jeung keindahan surga saha jelema anu teu nurut henteu iman ka Allah di akhirat bakal dibere kanyerian neraka sifatan ku Kangjeng Nabi neraka tetap baik lah Muhammad macem-macem segala surga lah segala neraka lah hirup mangan di dunia doang sebab dongeng nu paeh udang pan senep eta senep kan aja jantung senep eta segala surga segala neraka mana berita nanti baheula ge mun nya ge aya surga aya neraka saurang bae anu udang jauh mad ngomong besok macam-macam segala surga segala neraka padahal nyana geus nyaho dina Injil geus nyaho dina Taurat Yahudi
bahwa memang aya surga jeung neraka teh ngan kulantaran nyana benci jasa ka Kangjeng Nabi sehingga keyakinan nu aya di jero dadanya ge dianggap eueuh bae. Kos kitulah jelema anu berbangga diri, jelema anu ego, kos kitu tetep teiman. Ku teiman anu mantak ieu dibere ku Gusti Allah ayat innama tu'aduna la'at wa ma antum bimu'jizin. Lamun nusok ngaji bilagah mah kakarak ngadenge bahasana geges muringkak bulu. Tetapi kulantaran urang mah teu masantren teu ngaji bilagah nu mantak biasa-biasa bae nusok didengikeun dengan sakadar sorana nu sakadar makhorijul hurufna sakadar lagam-lagamna hungkul variasirna krenikna doang henteu diamati eta bahasa-bahasa Gusti Allah dina Al-Qur'an teh. Tapi nusok ngaji ilmu bilagah mah minimal ngaji Johar Makdon muringkak bulu. Ieu mah teu muringkak bulu Pak, muringkak ge bulu handap muringkak bulu lantaran bahasa ku pohara-pohara teh mana ka poharaan anak ieu neretet bae ayat taukid mana hiji inna dua laat lam taukid nomor katilu wa ma nafi nomor kaopat make ba zaidah bimu'jizin. Woi ieu taukid ieu ngabaris aya opat ku pohara-pohara teh. Berarti tahap keingkaranana si bohota luar biasa. Sehingga ieu taukidna teh Gusti Allah teu kira-kira. Tuh mulai tah nu sok ngaji mah wih jaheuh nya. Aya nu teu ngaji mah tuh biasa-biasa mah. Nu mantak kunaon sia teu marondok atuh baheula. Henteu dia sia ke ditanya kunaon sia teu paham teu mondok kunaon sia teu mondok hah mengarah ka bapak omongan ku bapak di pondok cak papana le sia di dieu bae ngomong pan aing ditahan mondok ka sia sok ajung-ajungkelkeun aing ka neraka sia pan aing ditahan ka sia mondok da cak kiai ge jelema anu masantrenkeun anak sarua jeung sabilillah sarua jeung kaman yuqatilu payutalu jelema nu pasantrenkeun anak sarua jeung jelema perang di medan laga terbunuh. Kan kurang kumaha kiai nyampaikeun anak. Jauh nu nyaritakeun sakola SD mah kama yuqatilu payutalu. Jauh nu sakola SMP SMA mah kama yuqatilu payutalu jauh. Nu kuliah sugan aya kamain yuqatilu payutalu jauh. Jaya ge anu man salaka ilman nu jelema nyupri ilmu jang sabilillah ilmu agama kama yuqatilu fayuqtalu percis kos jelema anu perang terbunuh di medan laga berarti sabilillah tah eta nu masantrena jeung nu ngabiayaana sarua sabilillah sia cokolotna mang maco sia ulah sembarangan ngeunana ngomong neraka yang urusanana sia mah sia bae abah keur emang nitah ka kula mah sia pan aing nitah ka sia pan cek abah cenah bari sakola bae ulah lo diomongkeun sakola mah cenah cek abah cenah abe hebat cenah agamana bisa ajung nagarana bisa pan haji pasantren kan salawiyah emang salah tuh henteu ngan niatna kurang murni aya nu pasantren mah murni kanyahoan kamurnian eta kumaha eueuh unsur dunia mun hayang nyaho mah masantren mah unsur dunia aya sakola mah ieu sakola naon SD hayang naon meunang ijazah kaditura deuk SMP kaditura deuk naon hayang ijazah kaditura SMA kuliah kaditura deuk naon deuk digawe di pabrik minimal kan jadi manajer lamun di pabrik kabelah dituna PNS urusanna pitayeun doang beres. Tapi coba masantren ceng sia masantren heuh naon sia nu diarah ijazah kiaina ge teu gablegon wah bare ijazah di mana atuh aya sia deuk harapan naon Allah we wali mah budak ieu ya Allah doang eueuh harapan dunia aya sia ceng engke lamun geus balik masantren bakal kumaha ji kunaon mikiran aing
lain gitu jai mah bangun rumek neles ya ngabiayaan henteu naon henteu ngapusingan ka aing siapa aing urusan itu santri mah pinter pun ngomong lain panu sakola mah tuh kaditunakan digawe atawa kabelah dituna aya acuan segala dagang sausakan geus boga modal lokos kitu mah kecil ayeuna kula mah urusan dunia mah nu di dulu akhirat janu dagang paeh janu sakola paeh nu digawe paeh kula ge bakal paeh tak kula mah teu boga pikiran urusan di dunia pikiran teh urusan dan geus paeh tuh nu mondok makos kitu geus balik sia ka ditu kosong mikiran aing gitu kan santri mah berarti kan urusanana akhirat tinggal dilempengkeun doang aya sih seutik-seutik mah nu kurang lempeng aya ngan geus dimimitian putus jeung dunia waduh ai kitu mah cenah kiai mengarah kana putus sekolah hayu kos kitu mungkin negara ku lain putus sekolah tahap keikhlasan ai sia bisa mah nya sakola jangan bangun negara ikhlas atuh baik-baik ieu mah keur carita ikhlas lah geus diikhlaskeun dilempengkeun mantap nya mah kawin ge tilok SSC santri mah tilok SSC tilok pulah pilih pokona asal sugih beunghar geulis beres salah tante saya ngomong aya keur carita ilmu santri mah moal aya di ilmu sakola mah neretet bae taukid geus berarti mukhotob sangat inkar keinkaranana mukhotob munkir parah jasa sebab aya opat taukid pan urang ge ya kabatur teh ngomong dina Johar Maknun geus teh kudu dicaritakeun teh mah handap keneh mun urang nya ngaji ilmu bilagah ya aya jelema percayaeun bahwa Ki Zaid nangtung cukup bae koma Zaidun beres Zaidun qaimun beres tapi aya jelema ieu mutarodid teh antara percaya jeung henteu kana nangtung Ki Zaid bagus ditaukidan istihsan geus cek urang teh oh inna Zaidan qaimun sa'nya Ki Zaid eta nangtung bagus tah oh geus make sa'nya na eta bagus mun masih kana ingkar oh mahnya Ki Zaid geus bisa nangtung pan geri kabari di rumah sakit impus ih sabaraha poe sia di ditu asal geus aya 2 minggu mah kuai mah geus bisa lelempangan inna Zaidan la qaim teu kudu make la qaimun cukup inna Zaidan qaim sanya lagi langsung wajib tadi taukidana sebab mukhatabna munkir wah can percaya aing mah tambahan deui inna Zaidan la qaimun can percaya kene bae tambah deui iya Zaidan la qaimun wah poharaja sapan teman kos dicintaan geus sarua Sarwiti aku cinta padamu eta bahasa ikhbar Sarwitina ngomong masa sih tendengan taukid sesungguhnya aku cinta padamu make sesungguhnya yang bener sih kos itu aya kene nyela teh semunang tangan berarti ingkar kan Sarwiti dengarkan baik-baik pencerongkan matamu waduh make pencerongkan segala sesungguhnya aku ini benar-benar make benar-benar cinta padamu di hatiku ada bibirmu bu poharaja sabaneta eta ngaranna mukhatab munkir tuh ieu geus sarua lantaran kaum Quraisy teh inkar tahap keingkaranna poharaja sa woi taukidna pohara moal sambarangan Al-Quran mah lamun mukhatabna henteu munkir moal kudu ditaukidan tapi ieu mah kulantaran Abu Jahal jeung sederetana pohara jasa inkarna lain sakadar inkar tetapi nyaci maki ka Kangjeng Nabi lain sakadar nyaci maki ka Kangjeng Nabi mengarah kana penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi maka Gusti Allah mere inna ma tu aduna la'at ya Allah ya Rabbi senyaknyana ma kiamat ma ganjaran ma siksaan ma penganiayaan di akhirat lah yakin bakal datang jasa
tuh make tauhid pohara jasa. Masya Allah, lamun bahasa laat eta sok digunakan kada janji. Ai janji mah berarti karena kesenangan sorga, tapi nu dimaksud di dia lain janji. Nu dimaksud nama wa'id dia adalah ancaman, sebab keur nyaritakeun berhadapan jeung mukhatab anu munkir. Tapi make bahasana pakai bahasa wa'du, digeuslekeun tina bahasa wa'du jang pi wa'idin. Ieu geus pohara jasa rahasia. Ieu Al-Qur'an, hese Al-Qur'an mah diterjemahkeun sepintas lamun teu dibongkar mah hese bae nyaritakeunana. Mata komo bab hukum mah, aduh patali jeung hukum mah teu bisa make sepintas eta mangan sakadar sepintas supaya naon kitu ngaranna ngahartikeun lapad bae. Tetapi nu sabenerna mah petelan-petelan kalimat per kalimat sangat sulit. Modal ieu. Geus ngahartikeun lagi sanyanyana. Masiksa kiamat. Lah bakal datang, yakin bakal datang. Teu mang-mang deui. Bejakeun Muhammad ka kafir Quraisy, dibejakeun ku Kangjeng Nabi. Wahai kufar Quraisy. Maneh ku kaula didakwahan, tetep bae inkar. Nah, dengekun kecil sia cek Kangjeng Nabi. Innama sanyanyana kiamat geus aya dihareupeun bakal datang, siksa geus aya dihareupeun bakal datang. Wa ma antum bimujizin, teu aya anjeun kabeh bakal potol, bakal pot karena siksa eueuh anu teu kasiksa sia kabeh bakal kasiksa jasa. Bahasa lagi make tauhid, lamun sia teu percaya bahwa Allah pangeran, bahwa kaulah sebagai utusan Allah, awas kiamat sakedeung deui bakal datang, siksa bakal limpah aranjeun kabeh setelah kiamat. Selamat anu pot tina siksa Allah, bakal kena siksaan kabeh, siksaun siapa cak Allah teh kitu cak Kanjeng Nabi. Masya Allah. Namantakul ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil kul bejakeun ku anjeun Muhammad lahum kepada kufar Mekah. Ya kaum, hei kaum kaulah, para kafirin lamun geus tengah daya jeung tengah jeding ceuli aranjeun kabeh gas ayeuna mah imalu so magawe maneh sakadaek maneh kamu ala makanatikum sakawasa anjeun sok silakan. Eta geus bahasa teh sungkunan kos kitu teh. Ai geus tengah denge jeung tengah jeding mah sok sakadaek maneh pagawean teh. Pagawe ku anjeun teh sakawasa maneh. Ini ambil kaula ge dek migawe sakumaha misina kaula ente kaula maneh dina aya kakapiran jeung ngahina ka kaula ngamusuhan ka kaula ge tetep bae dek tegar teguh iman ka Gusti Allah, bari sabar kami mah masing-masing. Kesurangan nasehatan ka anak sakali dibere nasihat tetep bae teu narima, dua kali teu narima, tilu kali teu narima, ngomong mah sia aing geus teu ngadenge ka omongan aing mah sabolos sia geus ayo sakayang sia kadang ku jadi sia panekana kekos gitu. Eta teh lain heuh bah lain kudu kitu ditampilin bisa. Eta ngomong nyungkun sia ku aing geus dinasehatan sakali masih kene, dua kali masih kene, tilu kali sia nista maja utama gas wari mah sabolos sia sakadek sia gas los kumaha sia bae. Eta kos kitu teh nyungkun lain heuh bae geus kos kitu mah tuh kula-kula abah-abah lain kitu. Eta teh sing hade aya ancaman berarti. Ayo sia ayo geus sakadek sia awas di akhirat awe di akhir awas ya koy. Hah balik awas ya golok geus diasa bae jangan naon dah mencet kebo itu kos kitu lalagan ngaran geus teu disarangkaan golok. Ayo sia nek lawan deui ayo geura balik sia geura balik awas ya koy bebedak lawan geus disiapkeun bah hampura benar sa hampura tah lamun hampura kakara tuh ancaman ngaranna. Awas ya sekali geus dua kali geus tilu kali sia ayo teruskan terus urang ka budak kos kitu hei sia main panggal bae eureun
ngeureun sakali ku aing ditangeureun dua kali ditangeureun ciawan saya tengah jadi ngeureun terusan ayo geura main pangkal ayo teruskan terus lompat kage budaknya lompat weh cenah abah kos itu amat sih lompat budaknya titah terus badak mah terus eta terusna bahasana kos gitu sih henteu kieu ayo teruskeun coba ge abah neuleukeun atuh nya terus itu lain ayo geura terus ayo coba terus kos gitu amat abah eta ieu sarua jadi berarti ieu teh ya ngaranna amr ieu malu tapi amrna lain maksud tolab berarti kuari amalna teh li tahdid mubalaghah tahdid berarti kan ieu ngagisek tina aslina majaz bohara Al-Qur'an jungkun terus cak Kangjeng Nabi terus ayo terus sok sakadaek jeung sakawasana hayu terus anjeun kaula terus ieu ancaman berarti sarua geng imalu masyitum awas fasawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatud dar maneh lamun geus teu ngadenge kana dakwah kaula cek Kangjeng Nabi hayo kira teruskeun maneh dina tetep kakapiran tetep maneh penganiayaan ayo terus engke ge bakal nyaho man takunu lahu aqibatud dar saha jelema anu bakal kakenaan ku akibat tu bagus jaga di akhirat dar teh desa akhirat dar teh desa kuburan dar teh desa dunia geus bahasana dar desa dunia dar assalamualaikum darakum mu'minin desa kubur ieu ge akibatud dar desa akhirat bahasana make desa sebab urang kukumpulan gua ari kumpul di kuburan kumpul di akhirat ge bakal kumpul sedengkeun al arwah junudun mujannadah kos tentara nu kuari urang kumpul di dieu ye engke di alam kubur ge mun parareh nyalampeurkeun ge we kumaha eta goe nyare dongeng keur di dunia baheula urang keur ieu kukumpulan yaho di itu sok ngaji saya ngajina di mana aing ada pun takal amon dengan teh eta di alam itu teh dongeng urang tuh sia di dinya bae urang bari ngopi jeung teh dongeng teh di jero kubur engke di akhirat ge dareng kos kieu bae kos ge ainu henteu kumpul moal bisa nyana kukumpulan sebab kuarina ge henteu geus nyana kumpulna di dunia jeung tukang ngaduk kotok di ditu ge ngaduk kotok di bawah aku nyana pale gitu kudu bener di ditu kayak gitu jeung tukang gaple deh wow balak genep ditarang gula deng walah bakal ngahiji tukang gaple jeung tukang gaple deh tukang ngaduk kotok jeung tukang ngaduk kotok deh tukang mabok jeung tukang mabok deh ngahiji urang ye tukang ngaji jeung sok ngaji deui ngahariji bae masyaallah indah jasa nginaheun ke ngahiji sia ka mana deuk ngahiji ka ditu jeung kiai emang sia sok ngaji sok kiai wawon nyaho teu pugus sia ke nyaho aing nyaho henteu pugus sia gaji sabar tahun 3 tahun wawon ke aing mah wawon jeung tukang uduk atuh sia ke ngahijina jeung tukang uduk ke di ditu ngahiji ke di akhirat bage pipilipidan ke di akhirat ai sora mah jakadenge cenah kiai ai jeung kiai na wawon henteu itu engke di akhirat tak atuh maknya manggihan jeung tukang sate cek lu di luar teh sial aman memang siapa sial aduh sudah dipuatin ke masjid saya tetep muat alasan kok itu mah beda itu salah ieu mah alasanana babari ngopi lain deui kumaha alasanana bocor lamun ka majelis kape mah teu moal muat mantak ulama di luar sia nu mantak di luar kunaon teu muat majelisna bener tapi kan aya lain anu lain kitu sia nu mantak di luar kunaon kalau ngomong aing ngaji ge asal kadeuleu bae danan pipilipidan atuh di akhirat teh ge pipilipidan atuh percis engke di akhirat kos di dunia bae kos kieu kahirupan mata disebutna ge dar rahasiana aya dar teh kos kitu pasaufa ta'lamun cek Kangjeng Nabi
ente maneh geus tetep kakupuranana kaula tetep Islam iman sabar engke ge bakal nyaho saha keur jadi sipam anu ke dibere akibat terpuji di akhirat anu iman jeung nu kupur bakal kanyahoan nu bener nahnu am atu kaula apa maneh ke bakal kanyahoan